Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Man amila sholihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falnuhyiyannahu hayatan thayyibah al-ayah. Wa qala fi ayatin ukhra wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan donka al-ayah. Alhamdulillah merupakan kata yang paling pantas terucap dari lisan serta terwujud di dalam amal perbuatan kita karena berkat kudroh, iradah serta inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita masih diberikan kesehatan juga kesempatan yang semoga dengan dua hal tersebut kita senantiasa istiqomah dalam menjalankan berbagai perintah Allah, juga kita senantiasa istiqomah dalam menjauhi berbagai larangan dari Allah dan juga Rasul-Nya. Ikhwatu iman rahimakumullah, ini sudah kali kedua saya berada di masjid ini di bulan ini gitu. Kemarin bukan menggantikan karena tidak pantas. Kemarin dipaksa gitu ku panitia, baju saayana gitu. Kopiah saayana kanggo ngisi istifta tanya jawab anu mana pertanyaanna babari pisan. Babari teuing. Pertanyaanna luar biasa kanggo jamaah Bandung Kidul, jamaah As-Sa'adah. Kemudian sekarang pada waktu yang sama gitu di Jumat kemarin panitia juga meminta kami untuk mengisi di Kamis sekarang gitu. Nah, itulah gunanya Bapak Ibu, sebagaimana pernah saya utarakan, saya jelaskan tentang isti'adzah kan ya. Di pertemuan sebelumnya atau di bulan Juli 2020 saya pernah menerangkan tentang isti'adzah, dan inilah gunanya dekat dengan orang-orang penting gitu. Caket jeung Pak Andi anu janten ketua PC jadi we di jadwalna sering. Kamari jeung Aridwan di jadwalna jadi sering. Ayeuna mah teu caket jeung Aridwan nah datos lengser. Nah, ikhwat iman rahimakumullah, jadi mohon maaf jika terbilang terlalu seringnya eta mah kumaha panitia gitu. Namun semoga saja tidak mengurangi semangat kita dalam mengkaji keilmuan, terutama ilmu tentang agama Islam. Ikhwat iman rahimakumullah, yang hendak dibahas atau kita sama-sama mengkaji pada pertemuan kali ini adalah mengenai syariat Islam, konsep syariat Islam. Karena ini berkenaan dengan syariat Islam, tentunya ini pasti bahasan yang mudah. Tidak terlalu sulit seperti istifta kemarin, tetapi ini bahasanya mudah. Karena kan kerengga bahas syariat. Syariat Islam itu melekat dengan kehidupan kita gitu. Kita duduk sekarang di sini mendengarkan, itu bagian dari syariat Islam. Kita membangun masjid di sini, itu bagian dari syariat Islam. Kita mengaji gitunya, tiap maghrib itu bagian dari syariat Islam. Jadi hampir semua perbuatan kita itu sangat melekat dengan syariat Islam. Makanya sekali lagi ini dirasa ringan, bahasan ringan gitu, untuk bisa kita pelajari bersama. Yang pertama, nanti bisa dilihat kembali makalahnya, syariat Islam sebagai motor kehidupan. Islam memandang bahwa bumi merupakan amanah Allah kepada manusia sebagai khalifahnya, agar digunakan dengan sebaik-baiknya bagi kesejahteraan bersama. Untuk mencapai tujuan itu, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan petunjuk melalui para rasulnya. Petunjuk tersebut meliputi segala sesuatu yang dibutuhkan manusia dalam kehidupannya
baik akidah, akhlak maupun amaliyah yang kemudian identik dengan syariah. Ikhwatul iman rahimakumullah, dari kalimat ini, dua paragraf ini kita bisa tahu bahwasanya adanya syariat Islam adalah untuk kesejahteraan umat, untuk kesejahteraan manusia. Manusia bisa sejahtera karena ada syariat. Manusia bisa hidup tanpa adanya kesulitan, tanpa merasa sengsara, itu karena ada syariat. Manusia bisa hidup dalam keamanan, pedah aya syariat. Teu aya syariat moal sejahtera. Tidak ada syariat tidak akan aman, tidak akan tentram. Dan konsep ini haruslah menjadi keyakinan. Nu kieu mah kudu diyakini. Istilah kasarna kieu Bu Pak. Nalika jalmi salat jeung nalika jalmi teu salat, urang kudu ngayakini yen nu jalmi salat mah hirupna sejahtera. Yen jalmi teu salat, nu teu salat hidupna moal sejahtera. Kudu jadi keyakinan kieu mah. Kudu jadi keyakinan gitu. Misalkan faktana cenah Ustad orang Yahudi bareunghar. Urang iraha teuing bisa beunghar jiga Yahudi kitu nya. Artos nu ku urang cepeng wae dina saku lamun aya. Eta teh kan produk Yahudi gitu. Produk Yahudi. Teu aya produk Islam artos jiga kitu kan. Komo anu gambarna teh sa Jokowi. Sanes Jokowi nya Soekarno. Gitu. Komo anggo gambar nu kitu itu produk Yahudi kan gitu. Jadi ka mana-mana teh urang nyepengan produk Yahudi gitu. Beungharnya beunghar. Sejahtera dina fakta namah cenah. Tetapi nu kieu mah kedah janten keyakinan. Jalmi anu katinggal sok salat jeung jalmi anu tara salat urang kedah yakin nu mana anu sejahtera. Kusabab naon? Kusabab nu kieu mah urusan keyakinan. Mana anu ngalaksanakeun syariat jeung mana anu teu ngalaksanakeun syariat. Punten oge aya jalmi anu biasana ngaos janten tara ngaos kudu ku urang yakini hirupna jigana teu sejahtera matak teu ngaji teh gitu. Kudu kitu. Karena apa? Urusan keyakinan gitu. Urusan keyakinan. Karena sekali lagi melaksanakan syariat, ada dan tidaknya syariat oleh Allah diatur untuk kesejahteraan. Sakali di meh sejahtera. Di parentah salat teh meh sejahtera. Gitu. Di parentah zakat ngaluarkeun artos meh sejahtera. Ayana parentah infak, sodakoh dan sebagainya, anu urusan material itu semuanya untuk mensejahterakan, gitu. Seperti itu yang pertama, kudu janten keyakinan nih, kudu janten keyakinan. Yang kedua, kita bisa tahu bahwasannya petunjuk yang diliput yang ada di dalam syariat itu semuanya merupakan petunjuk yang dibutuhkan manusia. Sakali deui, anu terangkum dina syariat eta teh sadeana manusia butuh karena petunjuk eta. Petunjuk tentang salat manusia butuh. Petunjuk tentang akidah, keyakinan manusia butuh. Tentang muamalah, tentang akhlak manusia juga butuh gitu. Sakali deui ieu mah urusan kebutuhan manusia. Jadi ayana syariat teh yang pertama untuk mensejahterakan, kemudian hal-hal yang terkandung di dalam syariat itu juga dibutuhkan ku manusia. Nu kieu mah kedah karaos tong sekedar ka hartos sungkul. Urang contohkeun nu paling mudah juga kieu. Ibu, bapak, panitia masihan kasimkuring cai. Ka ibu oge masihan sih. Kan simkuring mah rada beda aya nu kieuan. Spesial. Nah, cenah beda kusabab calikna dipayun. Mun ibu nu dipayun mah dipasihan ieu sami. Masihan cai, masihan tuangeun. Pertanyaanna, komo ibu bapak mah tos dibaruka kan gitu. Simkuring mah acan teu sopan pisan. Geulaan. Biasanya terakhir. Pertanyaanna, eta cai air itu oleh bapak, oleh ibu diminum, kenapa diminum? Sok nahabet dieueut, Pak, Bu. Nah, aya nu nyuguhan, aya di alasan sanes tos lumpat cenah abi mah haus, haus minum air. Aya di nu sanes lapar minum cai. Bisaan Kang Adi mah doh.
Seperti itu alasan-alasan kenapa minum air. Tetapi yang saya tahu ieu mah nu simkuring apal, naha ibu bapak termasuk simkuring ayeuna ngaleeu cai. Contoh hanya meh karasa. Kan kedah karaos tong sekedar kahartos. Kenapa saya minum air? Karena saya yakin, keyakinan ieu mah urusanana. Punten, anu haus nu teu haus aya cai mah bade diminum bade henteu nya. Kitu we kitu. Bisa diminum bisa tidak. Sekali lagi, lamun anu haus ninggal aya cai, kemudian teu yakin kana cai eta diminum moal kitu. Da moal atuh deuk sahaus kumaha oge. Haus ninggal cai solokan diminum moal. Moal da teu yakin bakal maslahat, bakal sejahtera. Urusan keyakinan makan jeung minum teh Pak Bu. Jadi salami ieu urang tuang teh sanes pedah lapar. Pedah yakin dan teu lapar oge aya nu janten hobi. Eta nu di tipi-tipi ning. Janten hobi tuangna teh, batur mah dahar dibayar. Urang mah hayang tuang teh mayar. Kuliner teh nya gitu. Seperti itu semuanya karena keyakinan. Si A maka memesan bakso, si B memesan bakso, pagigir-gigir. Sate acan si A bade tuang, ternyata si B komplain, dina basona aya cucungu. Pertanyaanna si A bakal tuang moal. Gitu kan? Jadi aya keraguan, keyakinannya terganggu. Padahal keur lapar misalkan, padahal senang terhadap bakso. Tetapi terjadi dituang, nah karena keyakinan. Jadi keyakinan yang terkandung di dalam syariat, gitu. Itu adalah hal yang dibutuhkan ku manusia. Matakan mun aya manusia yang tidak yakin, tidak punya keyakinan, eta teh bohong. Gitu. Atau dek dahar jeung naon teu boga keyakinan mah, gitu. Mau pakai pakaian yang seperti apa kalau tidak punya keyakinan mah, gitu. Seperti itu contoh sederhana gitu. Contoh sederhana. Itu menyangkut dengan keyakinan, Kemudian menyangkut dengan peribadahan. Seseorang yang melakukan yang mempunyai keyakinan terhadap satu Tuhan yang mempunyai keyakinan ketuhanan, tentu mereka juga akan melakukan ritual-ritual untuk mendekatkan diri dengan Tuhan mereka. Di urang aya salat, zakat, di Kristen oge aya anu mancing lauk menang kuya teh haleluya. Haleluya, haleluya, mancing lauk menang kuya gitu. Seperti itu di agama lain juga ada gitu ya. Hal-hal yang menyangkut ritual untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Karena apa itu dibutuhkan? Karena kalau tidak nanti hati kita akan terasa kering gitu. Sok we taros jalmi anu sok ka masjid, kemudian nalika masjid ditutup kumaha hatena gitu. Atoh cenah abdi mah aya panyakit berarti dina hatena. Gitu. Abdi mah atoh jadi itu Jumatan cenah gitu. Aduh. Misalkan seperti itu pasti ada rasa kering gitu, rasa rindu terhadap masjid. Tiap ngalangkung ka saadah teh aduh cenah rindu pisan ka masjid gitu. Rindu ka masjidna, sanes rindu kanu ngisina gitu. Sanes simkuring maksudnya. Tapi ka simkuring teu naon gitu, terharu simkuring. Teu ketang bohong. Ikhwat iman rahimakumullah, itu urusan amaliyah, urusan ibadah. Komodi urusan muamalah juga sama. Aturan main antar manusia gitu. Ketika jual beli, ketika kita menginginkan satu barang, nya kita juga harus mengeluarkan satu barang. Bade ngagaleuh laptop kaluarkeun artosna, ngagaleuh handphone kaluarkeun artosna. Eta aturan main, petunjuk gitu. Anu mana matak mensejahterakan. Itu contoh di antara contoh yang mana syariat ini ternyata memang dibutuhkan ku manusia gitu. Jadi maksud teh aya alasan naon deui atuh urang teu ngalaksanakeun syariat. Alasanna naon deui? Selain memang hati kita yang tertutup, selain memang akal urang nu teu narima gitu.
Seperti itu udah sebenarnya mah tos daya alasan ketika kita tidak melaksanakan syariat. Seperti itu. Oleh syariat kita bisa hidup sejahtera, tanpa syariat maka kehidupan ini akan kosong sengsara. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, sifat syariat. Saya ringkas saja, sifat syariat ini ada dua. Sifat syariat ini ada dua, yang mana sifat ini tidak dimiliki oleh agama yang lain. Tidak dimiliki oleh agama-agama yang lain, yang mana notabene-nya buatan manusia gitu sekarang. Agama Islam yang mana memiliki syariat itu memiliki dua sifat. Yang pertama sifat kamil atau komprehensif. Kamil, komprehensif. Kamil itu asal artinya sempurna. Komprehensif. Maksud komprehensif di sini, syariat itu merangkum seluruh aspek kehidupan manusia. Dari mulai manusia bangun tidur sampai tidur kembali, sadeana aya syariatna. Istilah kasarna kabehanana ge aya dalilna gitu. Dari bangun tidur, syariat menganjurkan apa? Kudu kieu, kudu kieu, kudu kieu. Maca doa gitu. Dalam kurung mun inget gitu. Seperti itu. Kemudian sholat gitu. Kemudian dan lain-lain sampai kita tidur kembali. Mau tidur apa yang dilakukan gitu. Itu aya syariatna, aya syariatna. Dina urusan calik aya syariatna. Bab akhlak teh calik teh juga kumaha kanggo pameget, kanggo istri gitu. Urusan adab, urusan akhlak. Dalam hal bekerja aya syariatna. Dina bab jual beli atau dina jasa perjasaan gitu. Atau ketika kongsi dengan yang lain, syirkah teh, mudorobah dan sebagainya gitu. Aya syariatna, diatur. Itu. Jadi naon deui hal anu teu diatur ku syariat sok naon. Minum ada syariatnya, makan ada syariatnya. Jadi apalagi gitu. Naon deui nu teu karangkum ku syariat. Itu saking komprehensifnya syariat. Sifat yang pertama kamil. Di agama lain tidak semua hal dibahas gitu. Paling hal-hal penting ngungkul. Istilah kasarnya nyangkut jeung peribadahan we gitu. Yang menyangkut dengan muamalahnya tidak semua gitu. Seperti itu. Itu contoh sederhana. Jadi syariat itu komprehensif, merangkum semua hal. Jadi ibu ngalakukeun kieu teh kudu aya dalilna, kudu aya syariatna gitu. Dan oleh syariat itu terangkum. Nya jiga kieu we, jiga ieu ngarekang nganggo handphone aya syariatna eta teh. Marukanan teu make dalil, pan pemuda atuh. Pemuda mah dalil unggul. Beakeun dalil gelut, dalilut teh gitu. Beakeun dalil berarti gelut ya. Dalilut, eleh dalil gelut. Nu kieu teh aya dalilna. Teu cenah ustaz nganggo laptop sumun aya dalilna nu kieu teh. Bade ditalar ayeuna. Seperti itu semuanya terangkum oleh syariat gitu nu kieu teh. Terangkum oleh syariat. Ieu nganggo karpetan di ustaz mah. Jamaah mah teu nya sebagian gitu. Nganggo nu kitu teh aya dalilna, simkuring nganggo kopeah da dipayun aya dalilna gitu. Sakali deui sadeana oge terangkum oleh syariat. Cuman ku urang bingungkeun mah sok milarian dalil khusus gitu. Dalil khusus tentang kopeah naon cenah Ustaz? Nya moal aya atuh dalil khusus mah. Tetapi tentang adab, tentang kesopanan itu sudah pasti ada gitu. Jika kitu tentang nahabet di rekam, urusan kemaslahatan, urusan menebar kebaikan, aya kan dalilna nu kitu. Nah nganggo laptop kusabab memudahkan, lamun teu nganggo laptop simkuring mau bisa nyarita misalkan, aya kan nu kitu. Seperti itulah hal-hal yang memang terangkum oleh syariat, komprehensif. Gitu, komprehensif. Gitunya. Nu kadua, syariat juga bersifat syamil. Dalam artian, syariat itu dapat diterapkan di setiap waktu, tempat, sampai hari kiamat nanti, serta dapat diterapkan oleh berbagai kalangan. Punten, ari anu sok sodakoh jalma beunghar wae,
gitu. Henteu kan? Jalma beunghar jalma miskin aya anjuran jang sedekah mah. Gitu. Ngantosan beunghar mah lami kaburu maot. Keur miskin we sedekah mah. Gitu. Aduh Ustad abi teh miskinnya sok sedekah. Keur miskin. Aduh Ustad abi teh beunghar komo beunghar mah tuh. Geus teu kudu diparentah gitu. Berbagai kalangan terangkum oleh syariat. Orang kaya, orang miskin diparentah sholat. Orang yang buta memiliki kekurangan fisik punten. Dan orang yang normal semuanya ada syariatnya gitu. Diparentah jang sholat gitu. Diperintah memiliki syariat. Meskipun ada beberapa orang yang nanti syariatnya akan sedikit berbeda. Ketika tidak bisa berdiri untuk sholat, maka duduk. Aya kan syariatna gitu. Berbagai kalangan bisa ngalaksanakeun. Teu pedah teu tiasa tatih jadi libur sholatna kan henteu. Seperti itu. Pedah covid jadi libur sholatna kan henteu. Berbagai kalangan yang sedang tertimpa penyakit atau yang sehat gitu. Yang sedang ditimpa musibah atau yang tidak. Semua kalangan terangkum oleh syariat, terangkum oleh syariat. Di agama lain ada beberapa hal yang memang hanya bisa dilaksanakan oleh orang-orang tertentu saja. Oleh orang-orang misalkan yang normal lah gitu. Yang sehat, orang yang sakit aya tidak bisa. Tetapi di syariat Islam itu merangkum semuanya dan dapat dilakukan di berbagai tempat, di berbagai waktu gitu. Di tempat mana wae, di waktu mana wae, syariat mah bisa dilaksanakan. Sekali lagi bisa jadi beda praktekna karena beda tempat, beda waktu atau beda kondisi, tetapi angger intina syariatna aya. Teta sifat syamil teh. Yang arti asalnya sempurna atau di sini kami artikan universal. Universal. Nah itu dalam memahami syariat itu hakikat syariat. Hakikat syariat itu seperti itu gitu. Hakikat syariat itu merupakan penjamin kesejahteraan. Anu salat bakal sejahtera nyage tegaduh beas di bumi. Anu teu salat moal sejahtera nyage tukang beas jika Kang Adi gitu. Misalkan Kang Adi mun teu salat moal sejahtera gitu. Seperti itu. Ini semuanya menjadi keyakinan. Kemudian hal-hal yang terangkum oleh syariat dan memang urang oge butuh kadinya. Urusan keyakinan, akidah urang butuh karena keyakinan. Lamun teu yakin urang bisa tuang kumaha, bisa eueut kumaha. Seperti itu. Kemudian urusan ibadah, ritual dengan Tuhan urang oge butuh untuk meningkatkan spiritual. Urusan muamalah, hubungan dengan manusia urang butuh. Dan tidak ada manusia yang bisa hidup sendiri teh makhluk sosial. Urusan akhlak kesopanan urang oge butuh gitu. Itu syariat. Kemudian dengan sifat kamil dan syamil ini lebih menyempurnakan syariat yang mana membedakan dengan agama yang lain. Agama yang lain. Ikhwat iman rahimakumullah, itu yang kedua, sifat syariat. Sifat syariat. Oleh karena itu Allah berfirman di dalam Quran surat An-Nahl ayat 97 yang tadi saya bacakan, barang siapa yang mengamalkan syariat, barang siapa yang mengerjakan syariat, maka Allah akan berikan dia hayatan thayyibah, kehidupan yang thayyib, yang baik, yang sejahtera. Di ayat yang lain, barang siapa yang berpaling dari syariat, maka kehidupannya akan sempit, akan sengsara. Firman Allah eta. Sakali deui kudu jadi keyakinan. Jadi keyakinan. Lamun keyakinan mah teu karaos oge teu nanaon. Nu penting kudu yakin. Da ayeuna pasti bakal moal karaos gitu. Tekaraos cenah nah da eta orang Yahudi bareunghar seolah sejahtera kan teu karasa. Urang sok salat seolah miskin terus misalkan kan teu karasa, teu karaos eta. Tetapi karena ini urusannya keyakinan, cukup kudu diyakini. Teu karaos oge teu masalah, nu penting kudu jadi keyakinan. Nu ngalaksanakeun syariat bakal sejahtera, anu henteu bakal sangsara.
Itu syariat. Kemudian klasifikasi hukum syar'i, klasifikasi syariat. Ikhwatu iman rahimakumullah, di dalam syariat tentu ada pembagian, ada bagian-bagian yang mana ini menyangkut sawabit, bahasa orang konsep, yang mana menyangkut konsep, dan juga yang mana menyangkut mutaghayyirot atau bahasa orang variabel, anu mana konsep, anu mana variabel, anu bisa berubah. Saya contohkan misalkan yang pertama, hukum-hukum yang berkaitan dengan akidah. Seperti kewajiban manusia untuk mempercayai Allah, iman ke Allah, ke malaikat, dan sebagainya. Seperti beriman, seperti syirik, seperti sihir, seperti ruqyah, itu bahasan-bahasan di hukum akidah. Gitu. Bahasan-bahasan di hukum akidah. Ketika ikhwatu iman bertanya tentang keimanan, tentang kemusyrikan, misalkan kamu balik teh, ta eta teh ranahna ranah akidah. Ranah akidah. Di ranah akidah ini tentu saja memiliki dalil tersendiri, dalilna rinci. Dina akidah mah, urusan akidah mah. Dalilna rinci A, B sampai ke Z na gitu. Dina akidah mah rinci. Ini hukum ini disebut al-ahkam al-i'tiqadiyah. Dari sana muncullah ilmu tauhid. Mungkin beberapa orang sudah pernah belajar, baik itu di MI atau madrasah atau pula di pesantren, tentang ilmu tauhid. Tate menyangkut akidah, keyakinan. Menyangkut akidah, keyakinan. Pembahasan tentang iman, pembahasan tentang kufur, tentang syirik, tentang ruqyah, tentang sihir, dan lain sebagainya. Hurufat tahayul itu dibahasnya di akidah, dibahasnya di akidah. Aya jalmi cenah nu tiasa ninggal jurig, ta eta teh ngabahasna tina akidah, dibahasna tina akidah. Lamun percaya bisa ninggal jurignya, akidahna tercoreng, kadituna bisa kafir. Tepira cenah ninggali jurig jadi kafir. Ini ada urusanna akidah, urusanna akidah, kepercayaan, kepercayaan. Urusanna kepercayaan. Aya orang kejang-kejang misalkan, kurang disangkana biasana kalebetan, kemasukan, karasukan gitu, kerasukan, kasurupan, kurang teh disangkina kasurupan gitu. Urusanna akidah, urusanna akidah. Lamun orang percaya, engke akidahna tercoreng kadituna musyrik, beres, gitu. Jadi percaya kasurupan wae bisa jadi musyriknya, da urusanna akidah. Matakan di poin pertama oge, urusan yang fundamental nu kieu mah. Lamun di syariat aya tentang kesurupan, teu masalah orang percaya oge. Dan memang kudu percaya. Lamun aya, da ieu mah kan teu aya dalilna. Mana dalil anu menyatakan aya jalmi nu bisa kesurupan? Gitu. Palingan naon ditolak mantan gitu. Ditolak balikan dia jeung mantan jadi we kesurupan gitu. Atau dililit hutang da debt collector teu boga adab pisan gitu. Ngudag wae. Jam 7 ka imah, jam 8 geus ka imah deui wae gitu. Selang sajam ka imah, aduh. Geus nyawa teu boga duit gitu. Istilah kasarna jadi we kesurupan gitu. Misalkan ari ku urang nu kitu sok dinaon, sok diajak ngobrol. Saha anu dilebet? Anu dilebet. Saha ieu jin ti mana? Abdi ti Buah Batu cenah. Aduh, ieu pemuda Buah Batu teu balik cenah. Manya jin aya kabur ka Bandung Kidul gitu. Gitu. Jika gitu kan gitu. Nu ieu mah urusan akidah. Lamun percaya, komo tepikeun ka diajak ngobrol, anu rusakna sanes urusan dosa jeung teu dosa. Tapi akidahna rusak, engke ka dituna kafir, musyrik. Lamun geus urusan musyrik, henteu ngabahas dosa tuh. Orang kafir salat menang pahala teu? Henteu, asup surga moal. Gitu. Salat teu salat oge da sarua gitu. Seperti itu sudah tidak membahas dosa dan pahala. Nah, ada geus kafir atuh. Teu kudu ngabahas dosa jeung pahala. Siapa dia? Orang kafir antos ka neraka beres gitu. Urusan keyakinan mah juga gitu. Fundamental. Kade ieu mah.
nyalira uih ka bumi ngalewatan kuburan kajen terbalik diteangan ku ibu bapana kemana cenah mau uih abdi mau wangsul kajen terbalik padahal kuburan ngan saukur taneuh di lebetna aya jalmi eta oge mun aya keneh gitu. Urusan keyakinan lamun kitu mah sieun da di dinya teh tempat begal eta mah kahartos dan kitu mah urusan akliyah sanes keyakinan tapi nu kieu mah urusan keyakinan tuh cenah usah kapungkur aya nu kantos ninggalan bodas cenah karung jadi itu balik tah kade sederhana kan tetapi ujungnya bakal kafir bakal musyrik punten bisi rada kerasnya punten pisan gitu. Karena ini urusan keyakinan berhubungan dengan akidah, keyakinan gitu. Urang lamun tuang ieu bakal naon, lamun tuang B bakal kumaha. Nu urusan keyakinannya. Tapi padahal gitu, tidak ada teu aya penjelasan ilmiah gitu. Teu aya penjelasan ilmiah. Dina hal eta teh tidak ada penjelasan ilmiah bakal menambah imun tubuh. Tetapi ku urang teh dipercaya juga kitu sami urusan keyakinan. Matakan harukyah teh asupna lebetna kana ranah akidah gitu. Seperti kan pernah ada contoh Ustadz Amin yang menceritakan bahwasanya pernah ada yang dirukyah gitu. Kemudian sesudah dirukyah maut. Status dirukyah maut. Anu disalahkeun saha anu ngarukyah. Wah, saprak dirukyah cenah maut ieu mah. Kumaha ustad teh? Anu tercoreng saha? Syariat. Jadi seolah nyalahkeunna ka Allah anu ngadamel syariat gitu. Padahal syariat mah sakali dimensejahterakan. Jadi istilah kasar nama cek Allah teh memang geus kuduna maot sejahtera tamun maot. Ku maotna teh jadi sejahtera. Teu ngarieuhkeun batur, kan beban keluarga cenah. Jadi we dimaotkeun. Gitu. Misalkan sekali lagi urusan akidah keyakinan. Apa yang kita yakini kudu aya dalilna. Kalau tidak ada kada bisi janten rusak akidahna nu ujungna bakal jadi syirik. Ujungna bakal jadi syirik. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, hukum-hukum yang berkaitan dengan tingkah laku atau akhlak gitu. Disebutlah al-ahkam al-akhlakiyah. Aya ilmu adab gitu. Ilmu akhlak. Itu semuanya termasuk hukum yang kedua yang berkaitan dengan tingkah laku. Berkenaan dengan kejujuran, berkenaan dengan bohong gitu. Sifat-sifat yang membangun sebuah akhlak menyangkut dalam tingkah perilaku itu semuanya di hukum kedua, diklasifikasi hukum syar'i. Di Sunda mah sok ayanya pami ngalangkung ka jalmi anu langkung sepuh punten gitu. Sabari naon? Eta teh naon kieu teh? Membungkuk gitu. Punten gitu. Bangga punten bangga. Itu urusan akhlak, urusan tingkah laku, kesopanan gitu. Urusan kesopanan. Ku syariat diatur. Jadi punten teh aya dalilna. Membungkuk teh aya dalilna gitu. Tong sampai urang teu ieu gitu. Teu ngeuh yen eta teh dalilna aya. Syariat selalu menganjurkan kita kepada yang lebih tua harus hormat. Hormatna di orang Sunda jika kitu tak eta dalilna teh gitu. Karena urusan teknis nama gitu, urusan mutagoyirot nama dikembalikan kepada adat masing-masing. Bisa jadi kan di batur mah teu sopan kitu teh. Tapi di urang sopan dianggol di urang. Menyesuaikan gitu. Da eta mah urusan mutagoyirot teknis nama anu kudu nama naon yang wajibnya itu sopan kepada yang lebih tua gitu. Sopan kanu langkung sepuh. Seperti itu gitu. Seperti itu. Itu dibahas ku syariat. Eta dibahas ku syariat. Nya istilah kasarna dugikeun ka nyebut ka orang tua wae kan syariat ngabahas. Gitu. Bade naon eta ngabahas nu kitu teh gitu kan. Seperti itu. Itu semuanya untuk merangkum seluruh kegiatan, seluruh aspek yang ada di kehidupan manusia.
Lamun saur sepuh sasapu simkuring oge, lamun saur sepuh mulihnya simkuring wangsul gitu. Naon we alasanna mah gitu. Cek sepuh de gra mulih misalkan karena jajab ka Garut wangsul gitu. Padahal tepira ngajajab pungkul. Simkuring gaduh tugas misalkan di Ustad Amin wangsul gitu. Urusanna ieu mah sopan santun ka orang tua. Orang tua itu kan nomor 2 setelah Tuhan, setelah Allah gitu. Cek orang tua juga gitu. Lamun saur orang tua rencangan tuang, sok geura tuang, rencangan. Sanajan urang teh tos neda. Gitu. Sakedik we nu penting ngarencangan. Rencangan hoyong jalan-jalan rencangan gitu. Gitu kan ka orang tua mah. Gitu. Seperti itu mesti didahulukan. Nah, terutama yang mumpung seueur pemuda kan gitu. Seperti itu. Nah, ikhwati iman rahimakumullah itu di hukum yang kedua, urusan tingkah laku dan juga akhlak. Kemudian yang terakhir di hukum yang ketiga yaitu hukum amaliyah terkait dengan perkataan atau juga perbuatan yang kita kenal sebagai ada ibadah dan juga ada muamalah. Eta teh bahasana di amaliyah. Bahasana di hukum amaliyah. Ada ibadah dan juga ada muamalah. Ibadah mahdoh, ibadah guer mahdoh atau muamalah. Ibadah mahdoh seperti sholat, zakat, saum, haji, toharoh, dan lain-lain. Hukum ini ditetapkan dengan tujuan untuk mengatur hubungan manusia dengan Allah, hubungan hamba dengan Tuhannya. Hablum minallah tea. Lamun muamalah, hablum minannas gitu. Diatur. Yang tadi yang pertama mengatur keyakinan, yang kedua mengatur kesopanan tingkah laku kita, yang ketiga mengatur perbuatan dan perkataan kita. Perbuatan dan perkataan kita. Gitu. Perbuatan berhubungan dengan manusia kudu jiga kumaha, berhubungan dengan Tuhan, dengan Allah harus seperti apa? Diatur ku syariat. Diatur ku syariat. Terutama untuk hubungan dengan Allah atau ibadah mahdoh, oleh syariat diatur sedemikian rupa dalam arti semuanya memang memiliki dalil yang jelas, memiliki dalil terperinci. Salat dari mulai sebelum salat nu kudu toharoh heula, kudu bersuci, sampai nanti akhir salat kudu kumaha itu diatur oleh syariat. Mengangkat tangan harus sampai mana gitu. Ada pilihan mau sampai hadzwa mankibaihi, sampai naon itu pundak, atau sampai telinga gitu, hadzwa udunaihi. Seperti itu diatur oleh syariat. Komo di persisma gitu kan, bade tahiyat wae tapi keun kaya utek-utekan. Jadi gerakna oge gitu diatur ku syariat. Urusan ibadah kan gitu. Jadi hukumnya itu relatif lengkap disebutkan oleh dalil. Disebutkan oleh dalil, relatif lengkap dan juga bersifat memiliki sifat yang lumayan berubah sesuai perkembangan kondisi manusianya sendiri. Itu urusan ibadah mahdoh. Urusan ibadah mahdoh. Sekali deui, urusan ibadah mahdoh itu relatif lengkap meskipun nanti praktekna bakal aya sakedik beda tergantung kondisi manusiana. Aya nu tiasa tati salatna, aya nu ngan tiasana calik gitu. Berubah, tetapi relatif aya dalilna. Seperti itu urusan ibadah. Sekali lagi urusan ibadah. Dina zakat diatur saberapa persen anu kudu dikaluarkeun. Gitu. Dina saum diatur dari jam berapa sampai jam berapa. Hari naon wae, Senin Kamis gitu misalkan saum sunnah. Tetiasa jantan Selasa. Diatur Senin sareng Kamis, Senin sareng Kamis. Diatur. Itu yang pertama. Yang kedua muamalah atau ibadah goer mahdoh. Hukum ini ditetapkan dengan tujuan untuk mengatur hubungan manusia dengan manusia lainnya, baik secara individu maupun secara jamaah atau masyarakat. Karena yang tadi kita sebagai makhluk sosial tidak bisa hidup sendiri, pasti bakal aya interaksi sareng batur. Taku syariat diatur kumaha interaksina. Lamun urusan jual beli sampai mana yang diharamkan,
gitu. Oleh syariat diatur. Kalau urusan mudorobah, musyarakah atau kongsi gitu, sampai mana yang diharamkan mana gitu, diatur ku syariat. Kalau biasanya saya contohkan jika lampu merah gitu di buah batu, stopan buah batu. Nah, bet aya lampu merah gitu. Kemudian ketika lampu merah urang teh nah bet cicing gitu nya dina motor teh. Padahal maju we gitu, maot gitu. Misalkan eta teh aya dalilna gitu untuk kemaslahatan hablum minanas, urusan hubungan manusia dengan manusia lain. Diatur ku syariat, diatur muamalah mah. Nah aya rambu-rambu gitu. Nah aya one way di lalu lintas mah. Kasarna eta oge aya dalilna gitu. Dalilna cuman sekali lagi bukan dalil yang rinci tetapi dalil yang umum. Ngan intina ku syariat diatur arijang kemaslahatan mah. Makanya kenapa kalau jam 12 malam gitu. Pernah kan beberapa kali pulang itu harus malam dari kantor, ketika sudah lewat jam 12 malam aya lampu merahnya terobos we gitu. Disebut ngalanggar syariat nya henteu atuh. Nah, karena syariat ada untuk kemaslahatan. Sedangkan nalika urang lampu merah jam 12 peuting cicing ngadaguan naon? Ngadaguan kunting ngalewat. Kan henteu. Karena kosong jalannya terobos we atuh. Da moal madorot diterobos oge, da kosong gitu, eta syariat. Jadi kan orang taat ka ditu teh lain taat ka polisi gitu. Sieun ditilang cenah. Nah gaduh SIM sieun ditilang, tah eta mah pasti. Kenapa mematuhi rambu lalu lintas? Karena kemaslahatan, urusan syariat. Jadi taat na teh memang peda syariat gitu. Nah urang di masker peda syariat gitu. Urusan kemaslahatan. Peda syariat gitu. Diatur ku syariat urusan muamalah tepikeun kanu kitu oge diatur gitu. Ku syariat mah. Sekali lagi jangan sampai kita sampai sama seperti orang yang mengatakan urusan masjid dan juga muamalah mah bedakeun. Urusan jeung Allah mah jeung hubungan dengan Tuhan dan hubungan dengan manusia kudu dibedakeun cenah. Teu kenging urang teu kenging juga kitu. Da sadeana ge ku Allah diatur. Hubungan antar manusia hakikatnya hubungan dengan Allah ngan ngalangkungan manusia heula gitu. Pedah kitu hungkul aya perantarana hungkul intinya sama itu klasifikasi hukum syar'i. Kemudian nanti bisa dibaca lebih lengkapnya di rumah bahwa hukum muamalah terbagi kepada 7 bagian. Yang pertama al-ahwal asyakhsiyah atau hukum yang berhubungan dengan kekeluargaan. Anu mana lamun ibu naros tentang hukum ieu ka sim kuring bakal gampil ngawalerna. Moal acan berkeluarga, moal diwaler gitu we. Gampang pisan ngawalerna. Katakan pertanyaan teh tentang nu kieu we gitu. Meh gancang ngawalerna gitu. Wah bener cenah si Ustad gancang ngawalerna. Hukum keluarga mah dari mulai nanti urusan ta'aruf, urusan khitbah, urusan nikah, termasuk nanti sebelum khitbah atau nikah ada proses nazor gitunya. Itu semuanya ada diatur oleh syariat. Kudu jiga kumaha. Prakteknya bisa jadi berbeda namun konsepnya diatur. Ketika sudah berumah tangga, hubungan suami dengan istri, hak suami dan istri, kewajiban suami dan istri gitu. Itu semuanya diatur. Urusan perceraian, urusan hak waris, pami aya salah saji anu maot dan pasti bakal marawat gitu. Diatur. Hak waris teh dina hukum ieu, urusan waris teh. Dina ahwal syakhsiyah. Wasiat oge sami dina ahwal syakhsiyah. Anak yang ada di persusuan dina ahwal syakhsiyah. Hukum hadonah anak yang berada di dalam tanggungan kita dina ahwal syakhsiyah dibahasna. Semuanya itu dibahas. Hubungan orang tua dengan anak, kewajiban orang tua kepada anak, kewajiban anak kepada orang tua, hak-hak masing-masingnya dibahasna dina hukum keluarga. Pokoknya mah kaitan dengan keluarga dan lain dan yang sebagainya di perihal keluarga dibahas di hukum keluarga. Gitu. Naon wae eta mah. Percekcokan suami istri oge sami dibahas gitu dina hukum keluarga. Nalika istri sareng suami tidak sejalan harus bagaimana dibahas ku syariat gitu. Buntreng wae cenah ieu mah
tandana teu sakinah gitu dibahas ku syariat gitu. Dibahas di hukum keluarga. Itu yang pertama. Yang kedua ada yang namanya hukum privat atau al-ahkam al-madaniyah. Hukum yang berhubungan dengan hak manusia satu sama lainnya dalam tukar menukar kebendaan. Tukar menukar kebendaan. Seperti jual beli, perserikatan dagang, tadinya musyarakah, tadi bahasna jual beli teh dina ahkam madaniyah, hukum privat. Hubungan manusia dengan manusia lainnya dalam hal tukar menukar kebendaan dan juga manfaat gitu. Hukum ini ditetapkan bertujuan untuk mengatur hak kebendaan setiap orang dan memeliharanya. Terutama ya pemuda gitu kan. Mana yang menjadi hak kebendaan PC, mana yang menjadi hak kebendaan pribadi, eta kudu misah. Karena kan aturannya beda. Aturannya beda. Nu hak PC mah nya teu meunang dipake jang pribadi gitu. Danaha dan nu PC kudu aya izin ti Pak Ketua. Lamun bade dianggo pribadi teh imah hakna nu PC laptop nu saha nu PC dianggo naon main game gitu. Aduh, urusanna jeung syariat ieu, urusanna jeung syariat. Urusanna jeung syariat berat kieu teh gitu. Berat gitu. Tanpa pengetahuan ketua apa-apa rusak we, apa-apa rusak we. Jangan minta ganti gitu. Itu semuanya dibahas di dalam hak kebendaan, hukum dalam hak kebendaan, hukum privat gitu. Hukum privat kedah dibentenkeun mana hak benda urang, mana hak benda batur. Eta HP anu batur kusing kuring teu kenging dicanda, tak dibahasna dina hukum privat. Gitu. Kalau saya mau mengambil misalkan yang pertama apakah minjam, apakah jual beli, ataukah hutang, ataukah dibere gitu. Gitu eta teh. Sami jiga ieu kan cai tuangeun anu ditampi eta teh kan hak kebendaan usaha gitu. Hakna usaha. Nu ieu nu dipayun hak nu abdi. Lamun ku ibu dituang, ibu melanggar hak. Aya keunang ke hukumanana ku syariat gitu. Jika kitu ieu teh diatur hak kebendaan manusia antar individu atau antar masyarakat di hukum privat. Kemudian yang ketiga, hukum-hukum yang berhubungan dengan tindak pidana dan sanksi-sanksinya. Pajarkeun di urang, pajarkeun di syariat teu aya cenah dalilna. Aya dalilna. Aya urusan aturan tentang tindak pidana dan juga sanksi-sanksinya. Aya di syariat teh gitu. Hukum-hukum ini dikenal dengan sebutan al-ahkam al-janaiyah, hukum pidana. Orang yang mencuri di syariat dihukumna di kumaha, Pak? Bu, nu mencuri dihukumna kumaha? Potong tangan. Ai di urang dihukumna kumaha? Di penjara. Potong masa tangan. Di penjara di urang. Punten pisan ieu mah. Sakali di rada keras. Ketika yang mencuri atau yang melakukan tindak pidana, contohnya pencurian, kemudian tidak dipotong tangan, eta teh sami sareng urang merampas hak si pencuri. Karena pencuri juga punya hak. Pencuri juga manusia, Pak. Da lain satu. Pak pencuri juga punya hak. Oleh Allah diatur. Hak bagi pencuri itu apa? Dibebaskan dari hukuman neraka. Ku ayana potong tangan teh. Ayeuna ku urang di penjara. Hukuman nerakana kumaha sok? Gitu. Udah bakal aya atuh. Nah, ada syariatna ge can jalan gitu. Seperti itu syariatnya tidak dijalankan. Jadi sim kuring mah lamun aya pencuri teh lain karunya kanu dipalinganana. Karunya kasih pencuri itu gitu. Karena apa? Haknya telah diambil oleh negara. Kabayang ayeuna teh perzinahan, pencurian diurang di sabaraha puluh juta. Nya hitung sabaraha puluh juta. Meskipun kenyataannya mah ratusan juta gitu. Nah, lebih loba gitu. Berapa juta orang yang sudah dirampas haknya gitu. Padahal dah muslim misalkan, sok salat oge, kan sakapung sok ayanya carita kitu. Da si AAT cenah sok salat, sok ka masjid, tapi duka kunaon eta mah mencuri gitu. Di penjara we, karunya haknya untuk dibebaskan dari siksa neraka itu dipotong, dirampas bahasa sim kuring.
jika gitu. Itu hukum pidana. Jadi ku Allah diatur. Anu ngahina Nabi diatur gitu. Seperti itu. Ketika mencoreng kehormatan, mencoreng harta benda, mencoreng nyawa, gitu, membunuh, semuanya ada diatur oleh syariat, sanksi-sanksinya. Itu ya yang ketiga, janaiyah. Kemudian yang keempat, ada yang dinamakan hukum acara, peradilan, pengaduan, persaksian, sumpah, pembuktian dan lain sebagainya. Diaturna di hukum acara atau al-ahkam al-murafaat. Marukanan cenah di syariat teu aya Mahkamah Agung aya. Sakali di aya gitu. Urusan peradilan, pengadilan di syariat oge diatur. Siapa yang menjadi hakim timimiti tidinya heula, yang layak menjadi hakimnya siapa gitu. Kemudian ketika ada yang mengadukan kudu kumaha prosesna ngadu teh gitu. Kemudian siapa yang harus dimenangkan ketika ada dua orang yang mengadu dan dua-duanya bertentangan. Anu hiji menuduh dia mencuri, yang satu menuduh ini barang kepunyaan saya gitu. Si B menuduh eta mah barang musim kuring gitu, si eta mau gitu. Oleh syariat diatur saha nu kudu dimenangkeunana. Yang tertuduh atau yang menuduh aya aturanana gitu. Ketika yang menuduh tidak menunjukkan bukti, menunjukkan saksi, maka yang menang adalah yang dituduh. Beres we syariat. Dan jadi riweuh teh pedah ka peradilan manusia gitu. Jadi riweuh teh ku syariat bada nya moal mungkin ngaberatkeun atuh. Manya ngaberatkeun matak sangsara gitu. Pan sejahtera meh sejahtera gitu. Kemudian yang kelima, hukum tata negara, urusan DPR, MPR di urang mah. Membuat undang-undang gitu. Diatur ku syariat. Nah, aya undang-undang lampu merah jangan menerobos diatur ku syariat gitu. Pajarkeun dalil ku syariat teh. Bisi gitu. Pajarkeun syariat dengan ngabahas salat we jeung salat. Jumatan we jeung Jumatan. Henteu. Urusan kieu oge hukum tata negara diatur oleh syariat. Kemudian yang keenam, hukum internasional. Bagaimana aturan yang mesti dijalankan ketika berhubungan dengan antar negara, negara muslim dengan negara kafir, orang muslim di suatu negara muslim dengan orang kafir yang ada di negara muslim, orang muslim di negara kafir dengan orang kafir yang ada di negara kafir, diatur ku syariat. Ayeuna di urang mah lain negara muslim. Eta nu beratna teh hese menjalankan syariat. Sakapeung salat ditutup masjid. Itu karena sekali lagi itu hukum internasional. Hukum internasional mengatur hukum-hukum yang berkaitan dengan aturan orang muslim dengan orang kafir, baik di negara yang sama, di tempat yang sama ataupun antar negara. Urusan perdamaiannya, berdamai dengan orang kafir. Ku Nabi Muhammad kan tos dipraktekkeun. Berdamai heula dengan Yahudi. Nu mana antukna ku Yahudi dilanggar gitu, urusan perdamaianna. Urusan keamanan, perekonomian gitu. Itu semuanya diatur. Dan yang terakhir hukum ekonomi dan juga keuangan, al-ahkam al-iqtisadiyah wal maliyah. Ekonomi dan keuangan. Ngabahas naon di urang mah jika APBD, APBN di cabang oge meureun saminya gitu di pemuda. Aya uang kas gitu. Itu dibahasnya di hukum keuangan dan hukum ekonomi dan keuangan. Ayana hak-hak orang miskin dari harta kekayaan orang-orang kaya gitu. Itu dibahasnya di hukum ekonomi dan keuangan. Kumaha carana mengatur keuangan suatu daerah supaya hak fakir miskinnya terpenuhi dan juga kewajiban orang kaya kalaluar. Diaturna di hukum ekonomi dan keuangan. Pajarkeun APBD jeung APBN teu aya syariatna aya. Diatur demi kemaslahatan. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, kitu syariat teh. Nya babari da ieu mah menyangkut kehidupan urang sadidinten gitu. Sadidinten. Kitu syariat teh dengan gitu. Lain urusan salat hungkul. Lamun muamalahna lain jual beli hungkul, sadeana semuanya ada syariatnya atau diatur oleh syariat. Ikhwatu iman rahimakumullah,
karena waktu juga yang memisahkan kita. Namun kalau ada yang perlu ditanyakan, kita manfaatkan waktu yang sedikit untuk adanya sesi tanya jawab. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.